Doa pikeun indung basa abdi keur bungah atawa ngerasa sedih anjeun terus aya sareng abdi. Basa abdi keur ngerasa kesusahan anjeun oge terus aya sareng abdi. Namun abdi kadang osok midamel anjeun sedih kusabab kelakuan abdi. Hampurakeun abdi indung. Indung sabot anjeun masihana sehat abdi sering ngebantah. Sabot anjeun masihan peringatan abdi malah osok sering ngalawana. Tapi sagala tingkah laku abdi anjeun terus wae bisa ngahampurakeunana. Hampurakeun abdi indung. Indung anjeun nyaeta hiji sosok anu paling bager nu aya dina hirup abdi. Anjeun oge pahlawan pikeun abdi. Abdi ucapkeun hatur nuhun tina sagala-galana kanggo anjeun. Sabab anjeun nyaeta sang surya anu terus nyinarkeun cahaya pikeun abdi di dunia ieu. Ya Allah, pangeran abdi, pasihankeun kasehatan jeung umur panjang pikeun indung abdi. Pasihan balesan anu saalus-alusna sakumaha anjeun nu tos masihan pikanyaah nu ageng ka abdi. Jaga oge anjeunna dugi abdi tiasa ngabahagiakeun. Amin ya robbal alamin.